Mun ukur pinter, Fir'aun, Sya'labah, Qarun, Syadad, Hamam, Tutangkamun, Abu Jahal, Abu Lahab, eta sejarah Quran ngabadikeun pinter tapi aya Fir'aun hadir di dia Fir'aun namina. Qarun hadir. Nepi ka ngaranna wae eueuh nu make gagal hirupna mun ukur beunghar. Maka balik deui jika istri ka ame rapi, rek pinter rek soleh. Bersyukur boga pamimpin soleh jujur lain peda hareupeun. Tabayun nulilana mah. Oh cenah geus dipilih mah jempling we jempe tapi eling. Eta tingali karek balik di Bandung. Nya artinya teu gampang. Al ajallatu tong tergesa-gesa. Kenapa resah? Karena tergesa-gesa. Kenapa memimpinnya tidak bertahan? Karena mungkin tidak bertuhan. Itu Kang Cecep teh mimpin teh karena Allah, karena oleh. Oleh karena atau karena oleh-oleh. Ai urang ka dia karena Allah, ngaji encan kulub suuk sapiring. Reward eta mah, keur macul mangih belut cokotong. Nu jomblo balik ngaji menang jodoh cokotong. Tanya heula bising salaki batur, kana cuka cokotong. Rudat. Tanya heula bising salaki batur. Jadi barang siapa cek Aagim, barang siapa Allah tujuannya niscaya dunia akan melayaninya. Keur macul mangih belut cokot. Keur ngaji balik ngaji diberi amplop cokotong. Piceun amplopna mah bala cokot. Tong rudat, tong ruwet, tong ribet, tong ribut menang saayat tah. Bumi marek dibikeuna kanu soleh. Maka namanya bisik-bisik sareng Pak Bupati. Bupati aya nu naros ka abi. Naon ai cek Ustad Epi nu disebut merdeka. Merdeka secara arti kirata mah mereketkeun diri deket ka Allah. Sanajan ditumpuk masalah Ibrahim diduruk ku Namrud tutung teh. Nyen status teh Ibrahim. Hareudang. Tuh. Yunus dicapluk paus, nyen status teh. Jempling. Wirid dikir doa la ilaha illa anta. Ayub diuji ku penyakit kulit. Tanpa BPJS jeung jam sostek harita. Curhat teh juga ibu-ibu. Musa diteken Fir'aun. Merdeka weh. Da mereketkeun diri deket ka tulis jang genjet Cika Thomas. Allah dulu, Allah lagi Allah. Allah terus selama-lamanya Allah. Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sok tulis jang status. Da orang dia mah komo bieu ku bupati di motivasi engke mah era internet kudu aya bukti, screenshot, foto, capture. Ka dieu ge geus dimimitian Pak Bupati. OTW Cika Thomas. Kajian bersama Ustadz EE. Nya nih kan Uja Ustadz Jepri, Uwah Ustadz Adi Hidayat, Uwas Ustadz Abdul Somad, Solmed Soleh Mahmud, Ustadz nih jangan angen. Untung geus ome aing. Di tong rudat, tong ruwet, tong ribet, tong ribut. Allah dulu, Allah lagi Allah. Selama-lamanya Allah. Kenapa lelah? Karena tidak lillah. Kenapa tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Kenapa mengeluh? Karena tidak mengolah mengeluh menjadi beng Allah. Ingin cepat sembuh, cepat sembah. Tong berharap ka bupati, musrik, well. Tingali awakna ge leutik. Capeun, doakeun, karunya beban. Beban jabatan teh. Matak tadi di bocoran, naon ai merdeka Pak Bupati? Cek Ustad. Merdeka mah wafat bebas hisab. Wafat bebas hararampa. Merdeka bukan bebas tanpa batas, tapi merdeka bebas karena paham batas. Sok aya operasi gabungan di Tasikota. Lempeng we orang Cika Thomas da Mawasim jeung STN. Teu boga dosa, malah ngajak ka polisi teh Pak tilang Pak. Coba teu Mawasim jo, rengkog si ibu sen kiri belok kanan. Cek polisi teh ka dieu, sia Iroh ka dieu. Kabeureuyan mah tara ku cucuk munding tapi ku tulang peda. Well, jadi merdeka mah urang make aturan teu. Kunaon nu maksiatnya rumput, teu merdeka hirupna. Sieun aya nu ningali nganggap Allah lolong. Maka bandingkeun jeung Musa alaihissalam,
ditekan Firaun ge. Belah laut jadi jalan. Nabi Ibrahim diduru ku Namrud tetutung. Jadi nu merdeka mah nu deukeut ka patah hati yang disengaja adalah berharap kepada makhluk cek Sayyidina Ali. Maka ibunya ka salaki sok dibere nafkah ku salaki. Sabaraha. Ibunya ka salaki maot ngilu teu? Rek kawin deui moal. Edan sabaroga rencana. Rudet orang Cikatomas. Eta salaki harireup keneh teh. Matak patong eleh-geleng rencanakeun we urang ge. Ngantong ribut ibadah ria cempling we. Cempe tapi eling. Bu apa BCL? Asrapna maot salakina ngilu teu? Ngawa tah. Ustaz kenapa ya susah move on dari mantan suami yang sudah almarhum? Cai teh ngilu we embung cenah. Aing geus tenang hatena kadul lempang anjing si Ariel. Meni aral aing. Curhatna ka aing lempang anjing si Ariel. Si Ariel ge aral ada kawinan yang orang Bali tak kitu. Jodoh pati bagja Cikopi geus anu ngatur. Ibunya nggak salaki. Salaki maot ngilu teh. Tong boro orang Cikatomas BCA ge teu ngilu. Da salaki teh lain nu urang mun kitu mah. Ibu sok dibere nafkah ku salaki. Ah cenah Ustad jauheun. Ustad rudet mere nafkahna ge beak pake meuli eupan. Di kanu krotokeun geus menang ilmu ti abdi wengi ieu. Tong saruana bising ka DRT. Salaki rudet mere nafkahna, paok langsung tina dompetna. Kemun salaki nolo dina kacana kok molotot jawab bade nyanak titipan Allah gitu. Well bu well. Tapi ibu tong rudet mun salaki urang dicokot batur ge nu Allah bikeun sia teh. Well pa well. Keun antepkeun cenah parasea. Matak cara rape da ngarasa mun eueuh urang, mun teu ku urang, mun lain menang urang, mun teu jeung urang, aya urang nu saha. Tah geuning. Matak diajar tauhid mah kalauk tingali lambeina. Allah, Allah. Sok aya teu lauk demo KKDM, goblok, eueuh. Allah, Allah, Allah. Dari rezekina teh ke dahar bala-bala ge geus ngaji, dialungkeun sapotong ewang steng-steng tah. Eta lauk ngajeleng Kang Haji Wahid. Mana cenah cengekna? Minta cengek si koplok. Ceng teh mahal ka lauk teh. Ganti we ku sireum hideung ceng. Sarua ladangan peuheur. Rizki itu sudah tertakar tidak akan tertukar. Maka mengisi kemerdekaan urang terehkeun we. Nabi mah sederhana. Merdeka teh nepi ka akhirat, bebas hisab asup surga, tadhulul jannata bisalam. Naon syaratna? Absus salam, tong rudet, tong ruwet, tong ribet, tong ribut. Absus salam, tebarkan salam. Urang teh bineka tunggal, lain bineka tunggal teungeu. Urang teh bineka tunggal ika, lain bineka tunggal teungeu. Zaman abi dikupluk, Pak Bupati, da aya we nu ngomong teh ustad tukang pila. Zaman abi make duduku eta teh ustad bandar doma. Zaman make gamis ka mana budak menek mah make baju pamajikan. Bieu si bro tah. Urang naik wilis disanggana bupati, damang mah bupati cai teh heueuh mirip. Maka boga beungeut teh dirawat lain diedit. Abi mah Pak Bupati tos hese maksiat loba nu wawuh. Nya seuseuh beungeut. Disangga bupati suawan. Itu bupati mah ditukangnya teh. Ieu mah ustad, usaha tara anak deres. Tong ditingali leutikna cabakan mah ngagedean. Budakna ge 5, incuna 2. Nya, tong heureuy ceuk urang. Tong heureuy bising bogoh, tong bogoh teuing bising diheureuikeun. Da jodoh mah jiga senal capit, mun teu pegat dicokot batur. Aduh. Matak anu jomblo didoakeun nya, bae ketang. Di dalam tubuh kita itu ada 360 sendi. Yang paling sering sakit itu sendirian. Maka abis salut Pak Bupati ke penyanyi dangdutnya, penyanyi organ tunggal, si eta mah makhluk Allah nu hidup dengan satu organ. Nyata organ tunggal. Tapi hirup, bukti rezeki mah ti Allah. Maka deketan Allah nah, merdeka mereketkeun diri deket ke Allah. Maka cek Rasul nu disambut maulidna, naon nu diamanatkeun ku Nabi supaya jelema merdeka dunia akhirat, absus salam, tebarkan salam. Mata konsep dakwah abi mah dirangkul teu dipukul.
rek Briges, rek EKTC, rek GBR, rek Monreker, rek Brotherhood, sok ka dieu ngariung. Rek baralik moal ka Allah ya teh. Jadi Pak Bupati menyatukan umat paling gampang. Cinanya ratu weh. Kusuuk tak beres nama. Ngariungkeun hayam ku huut, ngariungkeun doma ku jukut, ngariungkeun jabati ku jagong. Matak abi matara nolak mun ku panitia, ustaz bade canak ieu konsumsi leuwih, amit-amit jabang hayang taekeun cenah. Naudzubillahi min daek, keur dibagikeun deui teh jadi ngaraku dulur. Wa atimut ta'am ceuk Nabi teh. Maka pemerintah boga program makan bergizi gratis, alus teh cocok jeung sunah. Wa atimut ta'am tong pedit ku dahareun. Aya nu miskin gara-gara babagi, aya nu malarat gara-gara sedekah. Kunaon nu donor darah tadi Pak Wahid ngumumkeun. Kunaon nu donor darah sehat? Karena dibere getih anyar. Ibu, hayang rumah tangga sehat? Donorkeun salaki teh. Tong dikeukeuweuk wae olangan seteh. Nu hayang nyandung mah keprokna tarik. Donorkeun. Terima kasih hatur nuhun. Selesai. Sirkulasi meureun, matak minimal orang Cikatomas mun aya reungit nyocok tong pedit. Bere. Da moal saleter. Secara statistik reungit teh boga kulawarga. Boga anak, boga pamajikan yang nafkahna teh darah. Celetot ka bupati, celetot ka camat tong dicabok. Loba yatim di kalangan reungit ngacerit maratan langit, ngoceak marakan jagat bapana sahid keur neangan nafkah rezeki getih. Cik ari ukur karek ngagandengan mantong dicabok eta teh keur survei. Ku Pak Bupati dicabok da ceurik atuh. Mama si bapak di WA teu aktif. Ternyata bararucat nanti mok masjid. Ibu daek boga salaki kenangan nafkah dibucat-bucatkeun. Sok kitu we ngaji rasa mah. Karek ngagandengan mah gandengan deui tewak. Wow lepaskeun deui kege rapat. Tong nyoco bupati cenah kamari ge aing kagandengan cenah. Puntennya namanya bocoran di panitia sok ulang ngaganggu acara. Keur mah waktuna samporet bade sunduk mah sunduk weh kanggo kemanfaatan kegiatan. Izinnya sok jempling weh. Iderkeun kardusna sok. Ya tapi ya kaburu imsak. Bupati tong dipenta deui geus mere 500 juta. Tepuk tangan Bupati bieu. Ya. Absus salam, tebarkan salam. Wa atimut ta'am, tong pedit ku dahareun. Wasilul arham, sing loba silatu. Doakeun ya. Bupati sing sehat, amin. Pak Cecep sing sehat. Sakinah mawaddah warahmah. Lancar segala urusanana, sukses program-programna. Abdi ngadangu tadi, abdi teh wah uwi cenah usad ke Jakarta, uyuhan teh. Nya naik wus. Tadi jadwalna kadangu ku abdi, sing sehat. Amin ya robbal. Capek Bu jadi bupati teh. Tong hayang, bupati tong jadi ustad ke abi loba saingan. Abi ge mau jadi bupati. Tapi aya program nu cocok jeung sunnah. Wasilul arham. Hoyong Cikatomas sukses hoyong. Tulis statusna guys. Mun Cikatomas Tasik hayang sukses tong loba HS. Kena tiis ciga S. Karunya bupati kudu ngabagi askes jeung BPJS. Stres. Lamun Cikatomas hayang sukses, buka akses lobaan CS, gawe progres, aya nu protes proses, insya Allah Tasik jeung Cikatomas sukses. Tepuk tangan. Jadi entong loba ieu balesan, jiga nyiruan atuh Tasik mah. Entrep di mana wae, tong motong gendahan. Sedot nu amis-amis, porocot modal madu. Madu ngisingna, nyiruan mah, ibu resep madu. Resep tadi madu, kaya kekurangan awewe teh maduna resep di maduna teresep rudet. Ya. Terus nyeri hiji nyeri ka, maka ayat Al-Quran surat An-Nahl. Di antara sasatuan nu menang langsung wahyu ti Allah. Positif hirup nanti ayat departemena dipelajari teh. Nepi ka ciduhna wae nyiruan mah jadi propolis.
Jadi bivolen eueuh nu teu mangpaat tina eta sato. Sok orang Tasik dialajar kadinya. Bineka Tunggal Ika kompak teu ningali perbedaan. Bu, cik urang diajar teu alergi kuno beda. Ibu apa serelak, promina, eta bubur naon, keur saha, ai bubur hayam, ca aing ngerudet. Promina, bebelak, serelak, eta bubur bayi keur bayi, ai bubur hayam keur saha. Oke, nu lain. Kopi luwak, abi ameng ka Ciwidey Pangalengan, loba peternak luwak ngalahirkeun kopi luwak. Ternyata eta teh kotoran luwak. Berarti mun kopi gajah kotoran cantang tuh sate. Ai meuli kasur keur naon? Keur sare mah moal di ladangan bener ece tak keur beunteuk. Ece boleh pulang duluan jawabannya bener. Meuli kasur mah keur beunta iroh mimin nung eha. Meuli kasur keur sare mah moal di ladangan sate. Roti tawar bisa ditawar tuh. Dengelan tong. Dina hitungan ge salut abi tadi ka Pak Bupati lain peda hareupeun, teu meunang menjilat karena ingin dilihat, teu meunang menggigit karena ingin dapat duit, teu meunang menggonggong karena hidup ingin ditolong, karena hidup tidak seanjing itu. Abi ngarekam bieu. Naon ieu jadwal diajar dirubah ternyata aya target. Walau ana ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama. Hayang berkah hayang beunghar. Berkah mah syaratna salat berjamaah didoakeun kabeh sing alumroh. Amin ningali kunaon Mekah Madinah berkah. Ngong adan take down kabeh kegiatan salat heula ai rezeki ti saha? Gaji ti pamarentah, ti pagawean, ti warung, hayang gaji hayang rezeki. Sok peningkeun ati lobakeun silaturahmi, gaji mah kolesterol. Kamari ge geus kurban loba ngadar gaji heuras beung. Hayang beunghar yang berkah. Hayang gaji yang rezeki. Hayang pinter yang soleh. Berkah mah aya salat berjamaah ya masjid geus alus. Sok tepat waktu berjamaah di masjid 27 ganjaran. Berarti Pak Bupati memang santri. Paham hitungan Allah mah beda jeung hitungan jelema. Hiji tambah hiji saberji. 27 na berjamaah mah. Hiji tambah hiji abi jeung pun bojo salapan jeung incu. Aku tambah kamu kan kita. Kita tidak sama di kartu tanda penduduk tapi bisa membingkai kesamaan di kartu keluarga. Anjay. Punten Pak Bupati. Da kudu kitu jeung barudak mah. Mun teu kitu mah sare tah aslina. Maka jangan menebak lalu terjebak tersiksa karena terpaksa keputusan jadi keputusasaan. Maka Pak Bupati menurunkan durasi belajar lain ngaleungitkeun diajarna keur jeung praktek. Nah, kenapa Mekah berkah? Ada salat berjamaah. Kenapa Mekah Madinah berkah? Aya bacaan Quran. Innal ladzina yatsluna kitaballah asup deui kana ayat cadu bangkrut anti rugi wani dirungkeun ieu ayat hade pisan kegiatan abi tiap hari. Ibu, mun dagang hayang bangkrut hayang untung. Tah ieu ayat cadu bangkrut anti rugi. Bersyukur mun boga toko, boga imah hareupeun masjid. Innal ladzina yatsluna kitaballah surat 528 Fatir ke orang Cikatomas tah hadiah. Sesungguhnya orang-orang yang selalu membaca kitab Allah teu eureun ngaji wa aqamus shalah tepat waktu berjamaah di masjid. Abi diajarna ka jamaah tabligh tah. Diajar ngabentuk alarm biologis. Berapa gajimu sampai kau meninggalkan sholat? Pak Cecep sok ka Bandung, apa stopan Samsat Pak Bupati? Eta stopan terlama di dunia eta. Mun ngaliwat ka Samsat bisa ninyuh mie heula. Lila hurung lampu beureuman tapi kaya monyet sholat. Abi kan kepo. Ka tukang dogerna eta monyet sholat naon bro? Cete. Sholat sunat lampu beureum. Bae tong dibid'ahkeun monyet. Eta geus sholat ngiderkeun kencleng dibere duit kuno raresepeun duitna dicokot kuno jiga monyet. Aing jadi inget kanu teori Darwin nu mana nu monyet ceuk urang teh. Maka ngaji, sholat, nukatilu, wa'at imut to'am bersedekah. Innal ladzina yatsluna kitaballah
wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah. Tinggal hitung-hitung ayatna. Yarjuna tijaratan lan tabur, manya Allah waduh. Moadi bere bangkrut. Maka geus Cika Thomas mah tong loba program kana bupati nu digaweana mah ngaji, salat, sedekah, ulangi. Sekali deui. Aya teh nu miskin gara-gara babagi. Aya teh nu malarat gara-gara sedekah. Naon nu kudu disedekahkeun Ustaz, jalan ge ruksak, ibu aya salaki rudet mau gawe sedekahkeun ka tetangga. Ame bahagiaeun si ece. Steng-steng lah minimalnya. Ai sedekah teh tong duit wae, seteh meni miskin tafsir teh. Kullu ma'rufin sodaqoh. Beungeut marah mae balaba somea eta ge sedekah. Ece mun anu ngaliwat teh tong jamedut baeut beungeut seuseheun. Nya ramijur rarai, bangkenu we. Cik balabah somea orang Tasik mah komo. Kadarieu dahar heula, da ngeunah teh nyage dahareuna teh. Bu, resep teh kanu pedit. Mun resep baladna, resep teh kanu somea. Tabassumu kali akih ka sodaqah. Maka absus salam. Wa at'imu ta'am, wasilul arham, ke bubaran ti dieu tugasna doakeun Pak Bupati. Wasallu bil laili wan nasu niyam tadulul jannata bisalam. Tong merdeka di dunia hungkul. Kudu merdeka oge di akhirat. Aya saidun fid dunya, beunghar di dunia, sangsara di akhirat. Korun, Firaun, Sya'labah nu tadi disebutan. Izin ieu mah, tadi abi kataji pisan ku cara ngitung Pak Bupati. Abi ge kantos ngitung aset korun Pak Cecep. Keur pucal pacu di kebon mangi harta aya emas sakotak beusi harta saha eta? Harta korun. Ngan BPN teu apaleun. Saking beungharna si korun hartana ya di mamana paribasa. Harta korun cenah euy. Harta korun berarti si korun pernah ka urang. Ku abi ditalungtik, dimulamanti, diulik sejauh mana kekayaan korun. Pak Cecep lewat. Kunci gudang hartana wae korun mah nya. Kunci gudang hartana wae caji di rodaan. Kunci gudangna hartana wae di roda. Urang ningali orang Cika Thomas roda wae di kuncian. Hayam geprek hayamna eueuh tinggal tulisanna we jeung ti kotokna. Terus asup neraka rugi banar. Saidun fid dunya sakirun fi akhirah. Aya nu beunghar di dunya tapi miskin di akhirat. Aya nu miskin di dunya para sahabat misalkan, tapi beunghar di akhirat. Nu parah mah miskin dunya miskin ahe. Nu ideal mah beunghar dunya beunghar ahe. Maka merdeka bebas tanpa hisab. Maka terima kasih, hatur nuhun, harampang balik teh. Ya. Hayu baheula ngagambarkeun kemerdekaan teh eta kuspus mending ngeunaheun teh. Indonesia teh digambarkeun teh jadi lagu. Bukan lautan hanya kolam susu. Tuh si Wawan ngapaleun. Ngagambarkeun Indonesia nu sakitu legana, sederhana tapi indah. Bukan lautan hanya kolam susu. Karinyiuk, kaya dan jala cukup menghidupimu. Ku jejer jeung ku kecrik beres. Can aya apa, can aya Indomaret. Tiada badai eueuh tsunami, eueuh longsor, eueuh naon. Tiada badai, tiada topan kau temui. Aya nama puting beliung, gempa, sesar Lembang, bla bla bla. Bener orang teh geus merdeka. Ikan dan udang menghampiri dirimu, lauk jeung udang teh ngetrok ka imah harita mah. Bade ngagoreng abdi mah aduh. Gagahnya. Ku berkah-berkahna Indonesia harita. Oh, tadi dia masalahna Pak Bupati. Ieu teh ilapat ieu teh lagu teh. Orang bilang tanah kita baheula aya mah teu maraha tanahna oge. Tongkat kayu dan batu jadi kerusuhan kamari Persib eleh. Tongkat kayu batu teh kajalanan lain jadi tanaman. Punten Pak Bupati, izin abi kata sikte ti kamari sakabeung da jalmi sanes robot hayang kieu mah ka WC umum heula nya. Kieu wae mayar 2.000. Ngising 3.000. Mandi 5.000. Cenah tongkat kayu dan batu jadi tanaman, kieu wae 2.000. Duitna 5.000.
Pulangana eueuh. Isingkeun deui mari buncur. Abi ali merugi. Teu di Banjur cenah di Banjuran geus ya. Geus teu betah cicing di Indonesia teh. Yang pindah ka Indomaret urang. Segala aya, segala ngeunah, segala tiis, segala hampang, segala gampang. Tapi anggar keluar ti Indomaret dihisab. Nyanak naon wae Pak Ustaz cenah. Ieu kinerja we aing teh. Ndog plastik nu coklatna segede ti kotok ningan. Nu sok maseakeun ibu-ibu jeung anakna nya. Tapi aya pelajaran di dinya nya. Sing gede hate Pak Cecep didukung ku abi. Nu disebut bager mah nu merena ngan sakali. Punten. Aya pun dulur di Amerika mang tahun-tahun teu balik, lebaran kamari mah mudik balik, ngabagi duit ka alo-alona termasuk ke anak abi $100 ewang. Menidieun status ku barudak. Paman baik, paman baik. Ngan sok dicokot ku indung nantinya. Sini dititipin ke mama, hati-hati barudak mun dibere duit THR, dicokot ke sumama eta investasi bodong eta. Hese deui nyokotna sia. Hiji bangsa. Budak teh minta anter ka Indomaret, da boga sisimpenan di indungna. Meureun duitna teh beak, teuing dibeurekeun jarcok ku bapana. Mama pengen kinerjoy cenah. Nak sabar ya. Uangnya habis gogorentelan budak. Mama jahat. Padahal indung nama mere susu, mere getih, mere nyawa, ngurus, ngombehan, anting leungit, kongkorong, coplok, gelang, lepas, gengge, mangga, ange. Ku indung mati dibere sekali langsung teriak di muka umum. Mama jahat. Tidinya abi menang ilmu. Nu disebut bager mah nu mere sakali. Eta ka jelema, komo ka Allah, komo ka bupati. Bupati, tok. Karek sabaraha bulan atuh geus loba nu nagih, sabar untung bieu tabayun. Sabar, teu kudu loba panggih, keur saatna ngaeksekusi, visi misi tanpa eksekusi adalah halusinasi. Doakeun beliau sehat. Tepuk tangan buat beliau. Ngan ulah kajadian kieu, boga budak teh teu loba, ngan dua lalaki hungkul. Ngan beunghar ieu mah Jugjang sakola mumpung Bapak aya rezeki nu hiji di ka Amerika ke nyokot jurusan spesialis dokter. Nu hiji mah beungeut nanti jiga Pak Cecep lah aura ulama nanti dominan di ka Kairokeun eta mah. Ari balik Bapak gering fisik. Mun Bapak gering fisik nu ditelepon nu di Amerika nu di Kairo. Nu di Amerika dokter. Jang balik heula cenah. Cikal balik heula. Bapak teu ngareuna awak geus dibiayaan cik mulang tarima balik naik pesawat. Suntik we. Geus Bapak teu kudu dirawat kan abis spesialis. Dirawat ieu mah cager. Nu ditu melang nu ti Kairo balik melang. Pak, tuh cenah lanceuk sia mah bungsu. Geus bisa mulang tarima beak dana nyakolakeun ge. Bapak gering disuntik ku nu lanceukna. Aisyah rek mere naon? Malum Ustad. Ah abi mah bade mere saran we cenah. Bapak kedah jakat. Siapa goblok cenah. Geus sakola mah di danaan loba kadon nitah ngaluarkeun di pengeluaran. Tunduh we sare si bapana teh da reaksi obat meureun. Ngobrol jeung lanceukna, matak kudu akur ge. Ah cenah nyeri hate ku si bapa, mah geus bisa mulang tarima, abi mah kudu dicarekan. Cicing urang teh lanceuk maneh. Ke ku si AA disuntik di si bapa dibius. Dengan kadar tertentunya, biusanana dengan kadar tertentu. Terus kumakeun atah si bapak keur pingsan bawa ka nu poek. Kayak si bapak bakal lilir 5 menit mah. Da ku dibere dosisna nu khusus. Terus kumaha? Maneh ditergos mau panakol kasti. Mun si bapak lilir tanya, "Man robuka?" gitu. Lilir bapana teh di nu poek, "Gebeg di mana ieu?" "Eungap, pekat pengap, pararoek." Cek anakna nu bungsu man robuk. Maneh tara jakat. Ampun cenah. Robbi laula akhortani wihkeun sakedap cenah. Kadunya sakedap abi bade jakat bener cek si bungsu. Reup we pingsan. Pinageun ka nu caang. Gerebeg si bapana sadar. Bungsu maneh bener visioner cenah. Mungkar nakir teh aya leuwih galak ti Satpol PP sia. Mau agak genir, rek nenge bapak. Nita naon pak mungkar nakir. Nita bapak jakat cenah.
Pangneangkeun akuntan cenah hitung kabeh harta bapak Jakarta, bapak sieun disiksa di akhirat. Seri we lanceukna mah. Tuh nya, nya sing kompak. Sok hitung tangan akuntan. Pak, cek lanceukna teh da tugas abi mah beres, bapak sehat, abi bade sakola deui ka Amerika. Nuhun cikal cenah nya. Bapak geus disehatkeun, kan cikal eta sok rada licik nakal, bari ngaleos rek indit ka bandara. Bapak marajeun daek jakat kudu dibius heula. Atuh jadi kanyahoan. Doakeun Pak Cecep Bupati urang sing sehat amin. Merdeka mah mereketkeun diri deukeut ka Allah nepi ka cunuk waktu ningang mangsa maot bebas hisab. Maka abi mah doa 3 kata. Allahumma amitna syuhada. Ya Allah wafatkeun abi dina kasahidan. Da ceuk Rasul anu bebas hisab manu syahid. Kumaha carana lain perang jadi teroris da lain syahid eta mah jaga wudu. Jaga naon Bu? Zaman Covid 2,5 tahun saksina pun bojo. Teu beunang nepi ka Mang Oded almarhum nanya, "Sad cenah tara di masker ge Ustad ge seger we." Pak Oded sanitizer mah ukur dampa, wudu mah nepi ka siku, jeung ceuli namanya Allah eleh ku corona. Di samping eta abi diajar ka nu gelo. Aya teu Pak Camat di Cikatomas nu gelo terpapar terdaftar ku corona, sok mana datana? Yeuh rahasiana kunaon Pak Haji Wahid. Nu gelo teu beunang. Jaga jarak jeung sasaha. Nepi ka ayeuna saya eta mah disiplin sok. Eueuh nu gelo tabrik akbar. Sorangan. Itu estilu sudah seri sorangan. Ari bobona teh Pak Cecep ge meuni eleh ku nu gelo. Teu ngilu ngaduk, teu ngilu ngabangun sare di teras Indomart. Tara mayar token meuni cararaan. Sakapeung mun balik ti Tasik ti luar kotanya sok barudak keun heula teh meuli naon kopi naon heula. Eta nu gelo di teras Indomaret. Calawak anu 24 jam. Saya teh ti jam sabaraha? Ieu bro ka si tukang Indomaret teh. Ti Isa cenah teh, nanti diusir lumayan batur cenah. Daripada mayar satpam, aya kopi setengah, kuntung samsu panjang kene. Cai aing teh Allah mah adilnya. Nu aing nu capena si ieu nu senangna teu ngilu ngaduk, teu ngilu ngabangun. Tah, mentak Rasul mah kanu gelo teu nyebut gelo, musobun. Rasul disebut Majnun, teu baper. Keren, ya, nu gelo. Tapi sagelo-gelonan nu gelo. Mentas mah culang cileung si koplok. Berarti sadar dirina asuransian. Hujan ngiuhan. Pak Bupati nangan duit ke masyarakat nepi ka hujanan. Ngiuhan heula Pak Bupati. Bising tipes. Nu gelo ge ngiuhan. Ya. Kunaon nu gelo sehat? Teu baperan. Ibu teh sehat, baper. Tatangga meuli kulkas, ibu asam urat. DKM kuriak, ibu setruk. Ngadenge lurah nyandung, ibu asam lambung. Teu kudu dipaehan ke pae sorangan. Hasud, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Aya teh nu gelo pasea. Wah, eta Bhinneka Tunggal Ika mah nu gelo. Ngobrol we jeung bapak, matak hirup tong baperan. Mun balik ngaji anu gelo nanya jawab tong. Tong ge jadi duaan jeung ece atuh. Karunya bupati namahan pagawean, warga namahan. Mun aya anjing ngagogog gogog deui tong. Tak geuning anjing mah bisa. Mun aya ti kotok nyalengkahan ceu atuh bet jeung dijejek jadi suku teh heuras. Dan nincak ti kotok mah habit sok heuras suku teh dan nu beunangna kolbu kudu hipu mah. Jeung aya keneh penjajahan awak nu kahandap diameuan. Aduh. Nya cai aing penjajahan teh loba wujud jeung bentukna teh. Siga ieu mah ngobrol we dalina angkot. Kunaon jelema ngorong sok tara langsung dipiceun. Pasti dipake wirid heula sok ngaku sok. Jeung nyimpenna teh apik mun teh di kolong kursi di kolong meja. Atawa di kana baju babaturankeun. Tong eta mah masih sederhana eta mah. Sok wabi dibere tiket umroh nu hadir di dieu. Nya. Cung nu teu pernah busiat. Oh berarti balad. KBG pernah seteh. Mentak tong gede hulu bising teh asup helm.
KBG jelema mah boga kakurang ngan ku Allah ditutupan. Tong sok silih singkapkeun mun hayang merdeka silih tutupan. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa para pahlawannya. Ibunya kasalaki aslina. Nah hamun tengah peuting ningali beungeut salaki ekspresi teh sok ngabiri gidig. Geus teu kasep Ustad. Baheulana mah si bapa teh sispek, aya mah jiga roti kadet. Jadi cowok prenagen bentelu. Can kerekna. Aya kekerotan. Encan hitutna Ustad. Ya ku abi kirim kana Ustad voice note na. Sebling. Sedut. Sebret. Nepi kasih ibu kepo. Nah Ustad lalaki mah hitutna sok tarik. Cai teh jeung aing teh hayangnya ngajawab teh. Nya heuh atuh ceu da deukeut ka nu mik cik urang. Manjang Pak Bupati teh mikna belah mana eta nu kagencet lato-lato cenah. Ah cenah Pak Ustad aya awewe ge nu ngabrewek berarti deukeut kana ampli cai teh geus kitu sia teh. Teu beres ieu omongan. Lain cenah keur ngorana mah salaki abi teh mun apel ka bumi di ruang tamu teh hitu teh ditahan-tahan uluman aliman luwai liweus sakapeung balik apel teh egang da busiat meureun. Nahan hitut nu tadi jeung babaturana hitutna teh jeung bukurna teu kakemot. Ayeuna mah geus jadi pamajikan ngandu beungeut sedut. Sebling. Sebret. Mata abi teh sok ngabiri gidig Ustad cenah. Tapi nah ibu bertahan karunya mun jeung ibu jeung sahadi berarti ibu nyaah. Bapak sing nyaah oge ka pamajikan. Sing saha nu nganyeri hate awewe berarti sarua jeung nganyeri hate indungna. Well Bu. Pamajikan urang teh keur gadisna mah kiihna ge ngeunaheun. Disadana ge seprit. Saprak kawin jeung urang anakna rendeh jadi malangbong cenah. Jiga air eking dibobok caing teh. Si Umi teh pamajikan urang keur ngorana mah hitutna ge ngeunaheun. Garut. Nama jadi Coca-Cola cenah. Nah jadi Coca-Cola. Nah abu jadi Coca-Cola pipis teh disadana baheula mah Sprite ku Bapak sia cenah. Maka kenapa negara ini disebut Ibu Pertiwi? Lain Bapak Pertowo. Ngan laguna teh sedih eta. Kulihat ibu sedang apa? Sedang bersusah loba hutang. Urang cek omaknya. Didoakeun ku abi keur sapar boga wudu Isya keneh nu baroga hutang sing lalunas. Tah eta sakitu Pak Bupati datana teh. Sakitu. Lain amin cicil sia teh. Tiap ngaji di Tasik tiap amin berarti nganyuk deui. Cik wirid teh manjada wajada sing bener imam manjada lajada. Tokped Sopi wirid nate batur dikir hopi ya dikir sopi. Sugan teh saroleha ngadoakeun salaki teh, ya Allah, lancarkan rezeki suamiku. Si orang geus balanya paket si koplok. Rudet. Cung di dieu nu pernah sare katingang handphone beungeutna. Bayangan Pak Bupati nyeun program Pak Ngud setengah hari. Eta imah warnet. Si Ayah jeung WA mancing grupna. Si Mama dengan Tokped dan Lajadana, si AA dengan PUBG dan Mobile Legends-nya, si Teteh dengan IG-nya, itu imah warnet. Mantak nujiat pi barokatil wahyu, dicabut berkahna wahyu teh jarauh tina Quran. Ngeri atuh. Tak pun nabi dakwah teh nya lain peda kumaha cek si Mama happy, mun hayang sahid jalana hiji dakwah. Rangkul tong dipukul, ilhami tong dihakimi, sayangi tong disaingi, sanding tong ditanding. Ngeunaheun juk danu ngewa mah pasti aya. Maulid Nabi, kekasih Allah, Habib Allah. Sanu teh apakah beliau raudhah tak pernah kosong. Tapi aya we nu rujit. Nabi reka masjid di Ciduhan ku Yahudi, Nabi kayeuna can anggeus, da ka Nabi nage benci, terus we gajah diperak-pak. Punten Bu, aya nu terang ketika Nabi di ludahi Yahudi,
Nabi males tuh. Well, lain teu boga ciduh catat. Poe kadua nista maja Nabi rek ka masjid deui diciduhan deui ku si Yahudi eta. Nabi nyeun status teu? Mun umatna langsung aing diciduhan guys. Gulung anjing. Muludan tiap tahun tapi ahlakna teu kaudag. Iya, mapag mulud. Bekal ta seutik. Nista maja utama poe katilu Nabi diciduhan deui. Malas niduhan teu? Bebeja teu ka bupati. Bebeja teu ka Israil. Ka Jibril. Sahilan we Nabi mah. Nu klasik antik unik kunaon Nabi merdeka hirupna. Pas nu ngazolimi, nu nganyerina gering. Sanu pertama ngalayat. Allahumma sholli ala Muhammad. Didoakeun sing alumrohnya. Anu bisa nganjang ka raudhah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Ceurik abi mah cari wayatna ieu. Naon aya merdeka? Sing nyaah kanu ngewa. Well, sing dedeh kanu geuleuh. Sing asih kanu dengki, loba mere kanu koret, tong riweuh kunu eueuh, tong ria kunu aya. Urang teh hancur teh kuria jiga lebaran barali ka Cikatomas. Usaha di Bandung teu lila karek sabaraha taun langsung huntu wae di emasan. Turun dina mobil teh daramang sadayana cenah. Hancur. Kamana atuh Haji? Nu resepeuna teh bangsa tukang hipnotis kanu kitu mah. Merdeka mah sing nyaah kanu ngewa, sing asih kanu dengki, loba mere kanu koret. Tong riweuh kunu eueuh da eueuh, tong ria kunu aya naon atuh da titipan, tong rudet kunu ruwet, tong ribet kunu ribut. Antepkeun we ceuk si mama mapi jug ka masjid geura mama teh aya buruh. Urut nyerina ngalahirkeun epi nu hampir coplok nyawa ku cikal mah. Bu, nu cikal eta buru-buru minta hampura. Si mamah teh hampir coplok nyawa abi ti dongeng indung abi langsung nganu ceuli ka denge. Ku epi mah ngajuru pangripuhna sababaraha kali pembukaan oge encan sambutan. Edan. Giningnya ngelahirkan make sambutan. Bidan nu apaleun. Tos sambutan tos pembukaan sabriji Bu. Namanya 2 Pak Ustad. Can sambutan cing. Spray di betot. Hordeng di jewang keur ngelahirkeun epi mah. Si bapa dipencet nepi ka getih wuwungan. Heuh ngelok deui. Beda ku adi maneh nu kadua katilu ka opat mah. Heuai, jo aya budak teh. Daya tapak lacak lanceukna. Matak perjuang ibu-ibu teh. Nepi ka lahirna kemerdekaan teh ti Ibu Pertiwi. Bu, si mamah nyarios, Pi. Nyari. Paingan di antara dosa badag sanggeus musyrik uququl walidain, dosa kakolot. Mamah nyarios kitu maksana naon Epi jadi merasa bersalah ya. Mamah hoyong naon ti Epi, pila imah mercy mobil. Tong gede hulu manehge make nu urang nya ceuk. Mun mamah menang request Pi, hiji nu dipenta ku mamah ti Epi, sing soleh dibere ayat nu tadi. Al-Anbiya surat 2 hiji 105 jug Epi ka mamana ge bakal loba nu nyaah. Epi mah dahar moal mayar. Baju ti topi nepi ka kaos kaki tara meuli kabeh merek Jazakallah. Endorse kecuali kolor Pak Cecep. Kolor mah abi alim di endorse. Karena nu endorse sok minta foto. Haroream setorna. Dahar moal mayar terakhir teh ka Higlen Astro Asep Strawberry nu di Subang. Si Aa cek Bu Haji Tatina teh. Mun Bu ngiring shooting, tong armam disiapkeun. Meureun aya 2 jutaan jeung kru. Sabaraheun kos jeung saha wae. Sono teh. Bebeja kasih mamah, doa ibumu dikabulkan Tuhan. Mah Epi dahar di Astro. Mung dibayar si Asepna. Nah mah bisa gitu, sia beungeut pikarunyaeun. Entah hirup kudu pikarunyaeun. Tah ieu fakta. Gambar Epi mah bakal pabalatak di mamana cenah. Ngelehkeun bupati. Na bujur truk aya. Nyengsol kopean. Rek kitu wae. Doa kolot teh. Nepi ka di Ciwidey mah ieu teh asa wauh ieu teh tulisan teh teu nanaon ngananaonan. Hirup tong kagok tapi tong ngagokan mun teu nyaho tong nyanyahoanan. Ditulis ku supir truk ngatabeng. Diudag ku urang teh make gambar urang. Mang eta gambar saha? Ustaz Lain omehan atuh cenah.
Iya lain mana anjing Ustaz Epi cenah. Tan foto heula goblok cai teh. Kadang aya unik hirup teh. Mantak ibu mun ngambek ka budak, hati-hati bising abi dicarekan mun carekan si mama kesel. Bising jadi ustad terus like gitu. Ingat ka riwayat Abdurrahman As-Sudais. Dimarahi ibunya itu sampai jadi imam haram teh. Wah keren. Si mama gitu kaca letot teh mun ngambek teh. Bising jadi ulama, bising jadi ustad. Bising jadi ahli Quran. Loba ibu-ibu orang Cikatomas mun ngambek ka budak teh pohon nyeuna. Sia mah jiga bapak sia monyet. Cek budak nanti ai mama bet kawin jeung sunggokong atuh. Jadi budakna keras sakti. Salamatul insan fi hifdil lisan, hati-hati omongan inung, hati-hati. Mentak mama nuhunnya. Mama konsisten ngadoakeun Epi. Mama yang naon teh Epi? Epi sing soleh, ngantong sok ngaku soleh, bising salah, sing sering ngaku salah we ame kagolongkeun jalma nu soleh. Naon ai pagawean nu soleh mah tilu nu tadi ngaji, salat, sedekah. Ulangi. Insyaallah berkah. Naon ai berkah? Subutul khair. Aya ngadenge jam-jam saat raat kering kurang eureun bareup ngocor we ngageuweur. Padahal Siti Hajar nama tos pupus tapi jam-jamna baheula di Tasik apa maeroh. Eta ningan nu menang Kalpataru zaman Soeharto abi keur leutik na TPRI. Aya pejuang awewe nu ngamalirkeun cai ti gunung kusabab daerah eta saat caina maeroh lain maerot teh. Beda carita eta mah. Siti Hajar na Islam aya. Merjuangkan anak pulang anting nu jadi sai pejuang ibu teh tapi berkah mah Ibrahim tos pupus tapi manasikna jalan terus Ismail tos pupus tapi kurbanna kan jalan terus bareunghar tukang sapi teh jasa Ismail teh maka Epi sing berkah syarat merdeka walau ana ahlal qura lamun orang iman jeung takwa lafatahna otomatis tong berharap ka bupati capeun barokati minas sama iwar poe we hujan heula tadinya iya aman geuning tongkat kayu ti langit lahir hujan nu numbuhkeun dina paping blok ge jukut teu diplak jadi ku hujan turun mah terus tina taneuh tutukulan tutuwuhan anu bisa dipetik hasil di ala buah insyaallah Cikatomas sesuai ngaranna versi abdi Cikatomas ciptakeun kahadean taat menuju amalan surga kabeh ditarimakeunnya tasik taat tapi asik aya tomat aya peuteuy ulangi aya tomat aya peuteuy tamat euy ka Cisitu meuli kopiah sakitu we kasege pondok kasege panjang pamprokna di Cisitu selama marek pondok rek panjang da angre amplopna mangan sakitu jaba geus dilem aing mah Wahid punten mun aya ustad geus ceramah dibere amplop tuluy ngilu ka cai eta lin rek iih rek ningali eusi sugan aya leuwihna jang kroto ayo dongeng ya terakhir ya abi teh saya tidak terkenal seperti Pak Bupati tapi orang terkenal mana yang tidak mengenal saya? Saya teu kasep cuman gentle dan ngangenin. Saya teu ganteng ngan payu. Nya. Teuing buat bupati payu teu. Nya. Jadi saya terkenal dengan Ade Astrid. Rek umroh beliau teh Ustad cenah jiga kieu wali matu sabarna yang ku Ustad mangga aya si Sule aya si Ohang ari teh. Tapi cenah sancan Ustad main abi bade nyanyi heula 2 lagu 10 menit Pak Cecep di mana sorangan 10 menit 2 lagu Domba Kuring jeung Jayanti saemer nu nyawer urang geus sajam harare-hare we orang Cikatomas mah herang hatena teh ciherang we nyangka urang teu beuki yakul. Tapi abi sepakat sareng Pak Bupati tong serius teuing mimpin teh. Abi kenal sareng Pak Panglima orang Cijulang teh Pak Agus Subianto. Sok ngobrol Pak Cep. Ngan sok anu heureuy, Ustaz aya di imah sok heureuy tara cenah. Soalnya teh urang tanyakeun ke Pak Agus, Pak Agus aya di imah sok baris berbaris tara. Goblok cenah. Aya tukang beca di mana sok ngabeca tara. Heuh sarua we Pak Bupati ge di imah mah tara sambutan meureun. Kela Ustaz make heula. Ai polisi di imah sok siap gerak tara Pak.
Sugan balik di acara. Mama, barudak buka panto asa resmi teuing nya. Ai dalang di mana sok ngadalang tara? Sugan dalang jo ngomong kieu balik di Cikato Mas teh. Aduh alay anak Bapak Bandara Surabidoma angeun sapanci beakeun ku panayagan. Mama, aya salah terima mah. Acara nama badagngan sangu-sangu aja. Ayah lapar, taubat. Cek pamajikanna teh. Ayah tong borono balik tinu hajat sakitu laparna komo nu di imah nungguan hasil. Ndog hese gas naik beas maha cengek eueuh bae cengek eueuh mah ganti we ku sireum hideung. Ai dalang di mana ngadalang? Henteu kamari ge Ustad malam Jumat aya perlu kapun bojo henteu hamdalah heula jiga Jumahan. Sugan Ustad innal hamdalillah bari muka calana. Nahmaduhu muka baju geus kabuka kabeh langsung diputer-puter jamaah. Oh jamaah. Nih asa sareus kieu di Indonesia nya. Hapunten nu kasuhun, insyaallah kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalaulah ada umur panjang bolehlah kita bertuma lagi. Sekali merdeka tetap merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.